Gusti Allah anu welas asih Gusti Allah parantos miwarang sangkan aranjen sakabeh kudu nyemah sumujud ngabakti teh kedah ka Gusti nyemah kamantena ka Allah nu agung jeung kudu hormat tilawat ku maula lahir batin ka indung jeung kabar pageuling kumaula ikhlas lahir batin kumaula ka indung ka bapa lamun panjang umur kolot urus anu satuhu hampek rumah pinuh kasih ulah rek mokaha tong nyentak tutunjuk wani ngalawan nyebut kakolot mah kudu ikhlas lahir batin nyarita anu sopan geuning moal pas pidawuh Gusti